Nyaan bener. Walerana sing leres. Teteh mah tos ridho lillahi ta'ala munaan nikah deui. Bral. Hek sing sering sing lami di nu anom, ame teteh bebas istirahat. Jadi ngaring-ngaringankeun beban lah gitu istilahna. Ibadahnya. Iyalah ibadah. Kumaha tah jawabanana? Tapi bakal dimodalan. Lah tah eta ujung-ujungna anu mata moal mungkin gitu tah. Niatkeun heula niatkeunana demi keur ibadah gitu tah istilahna. Jalan menuju surga kanggo istri. Iya kan? Hah? Ulah sok api-api teu ka kuping nu puguh hatena bersorak. Aku gembira. Iya kan? Jujur sok ridho Mama. Makan.